Ku bismillah di kawitan Allah anu sifat Rahman, ieu nadom singkat pisan nasehat ke ihwan hayu batur gerasia mumpung hirup ulah hilah lobakeun amal ibadah bekal jaga di akhirat. Mau teges nunggu-nunggu datang nasa waktu-waktu bari henteu ngatup pintu ngadadak teu mere waktu di mana ajal geus datang moal bisa diperpanjang sanajan sadetik pisan henteu bisa ditambah. Henteu raja henteu rakyat henteu rendah henteu pangkat kabeh geus pasti wafat sanajan nabi ge wafat. Ari nyawa sareng badan tiba heula babarengan datang waktu perpisahan henteu bisa dihalangan. Di waktu sakarat datang hate pinuh ku karingrang napas maju kana beuheung hate pinuh ku kageung. Di waktu urang sakaraat ditunggu ku malaikat nyawa maju mapai urat reka mana urang lumpat. Napas anu panganggesan kaluar ti badan urang bari nangkara bengkang badan kari tinggal tulang. Datang ajal kudu pindah ka alam barzah teh hijrah waktu nani
karena sibuk usahana nepi ka poja katna bawaningku sarakahna ibadah ka popohoan teu inget ka kuburan ibadah teu dilakonan mudag kana ka dunya ari geus ngalerenyang hareup di tengah imah sidakeup ari geus badnan karek angga hotan teu gerak akhirna datang pasaran akhir tutumpakan urang kendaraan bani insan menuju ke alam liar sawah lega mobil sedan emas intan jeung berlian segala buena pisan ngan tinggal buena pisan bermacam-macam pakaian dibeli keur kakayaan alat-alat kecantikan menang meuli mamahalan di dunia ditinggalan teu dibawa ke kuburan jadi milik ahli waris si mayit batingales bati gedehan jakalna di dunia kedul amalna hirup di alam dunyana dandan ngagaya gawena Kanjeng Nabi tos nerangkeun dunya bakal ditinggalkeun naha atuh kagenahan henteu taat ka pangeran di mana ajal tos datang kacidahan jakal pisan hatepi nuku ka keung bari pinuku ka sieun dina poe panganggesan urang teu dunya pamitan liang kubur geus
aya nu nyaangan atuh puguh poek pisan. Poek rupek jeung tegeuna ngarumasna moal salah biasa di kasur endah ayeuna kasurna tanah. Babaturan jeung kenalan sobat-sobat ngadetolan teu aya nu ngabaturan di kuburan teh sorangan. Mana harta banda urang nu diala peting berang, mana anu rek ngabela naha diantep kaula. Kacida teh hanjakalna teu amal di dunyana sing horeng nu manfaatna loba amal ibadana. Nurutkeun hawa nafsuna dugi ka akhir hayatna kedul taat di dunyana ka ulama teu nurutna. Bongan melid baretona ka ulama teu nurutna. Bongan bareto teu salat ka ulama teu taat. Ka ulama karasana maneh teu daek ngajina ayeuna geura rasakeun siksa kubur teh ku anjeun. Bari jawab pertanyaan mungkar nangkir rek nyoalan lamun teu bisa jawabna malaikat ngagebugna. Ku besi hurung panasna eta kitu siksaana angin jalma nu amalana loba taat di dunyana pasti senang di kuburna selamat di akhiratna caketan para ulama ulah jauh di ulama. Anu jauh di ulama bakal poekeun hatena buru-buru
Manjeng kasahabat bekal jaga di akhirat sabab di poe kiamat moal ayanu nyafa angin Nabi Muhammad anu ngabela ka umat mugi kanjeng teh nyafaat ka ihwan sareng ka ahwat. Amin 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 ya rabbal alamin amin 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 mujibah
Warsyid wasadid ya karim wa qulana fi kulli wa ghafir lana wal walidin wal muslimina
Rasul pilihan. Waktu Nabi diisrokeun, neraka ditinggalikeun, ninggal seueur pisan istri nu disiksa rupi-rupi. Ari anu kahijina nu digantung teh rambutna, bongan di alam dunyana teu bisa nutup auratna. Ari anu kaduana digantung sareng letahna, nganyerikeun salakina ku omong sareng ucapna. Ari anu katiluna diiket payudarana, bongan nyusulin anakna teu saijin salakina. Ari anu kaopatna diikat dua sukuna, bongan kaluar imahna teu saijin salakina. Ari anu kalimana ngadahar awak manehna, bongan waktu baheulana, waktu di alam dunyana. Ngageulis awak manehna di tempo lain muhrimna, sabab sok ngomongkeun batur, ngomong-ngomong aib batur. Ari anu kagenepna motongan awak manehna tina gunting narakana anu kacida panasna. Karena dosa manehna mahsyur di alam dunyana, terkena ku jalma-jalma bari jeung dipuja-puja.
saana kanu sok ungkit-ungkitna pamereti salakina tepisan ditarimana dengki jeung iri hatena tetaat ka salakina eta kitu di dunyana maka urang sing sieuna tah kitu teh siksaana istri nu loba dosana bungan waktu keur hirupna teu taat ka pangeranna muga urang sing diraksa tina dosa anu eta jauh tina maksiatna istiqomah ibadahna udang dikubur tetela jelema jadi rupa-rupa teu sarua jeung asalna sakumaha ge amalna Iji awak ngaguruntung gulang-guling awak hungkul nu kitu goreng ka batur jeung tatangga embung akur Ari anu kaduana jeung babitaya bedana kana salat lalawura ninggalkeun bari dihaja tilu nu betengna kembung asina kusana hurung kana jakat eta embung akhirna bakal kaduhung Ari anu kaopatna getih ngocor ti bahamna anu kitu akibatna teu jujur dina dagangna Ari anu kalimana awak kacida bauna nu maksiat di dunyana cilaka di akhiratna Ari anu kagenepna jalema gorowong
Gusti Nu Maha Suci, Pangeran Rabbul Izzati, sadaya anu terjadi nuku abdi katingali. Tiap waktu kali mangsa tentang pakeuhan dunia, dikawi tiba bencana, nepi ka pupus ulama. Eta teh mangrupi ciri anu yakin janten bukti nu lebet dawuhan Nabi sareng mangsa nu terjadi. Di mana minim ulama nu janten pakuing dunya, pasti yakin bakal tiba kehancuran jeung binasa. Sabab mautna ulama eta mangrupi bencana anu pohara batan tsunami jeung gempa. Mautul alim mautul alam, kitu cek syariat Islam. Dircahaya mulai padam, poek mongkleng alam kelam. Sabab nu ngaran ulama pewaris para anbiya jeung pakuning alam dunya anu masih bercahaya.
ulin sanes anu rasa pulih ngahiji sareng pamimpin tapi nanu hakul yakin pupus teh dicandakan nyata nate di mautan eta teh tanda ninjaman dongkap mangsa karuksakan ruksak akhlak jeung akidah ngarasa paling garaga kana syariat gagabah sombong jeung males ibadah tinggal ngantos hiji waktu hiji mangsa anu tangtu ombak tabur gunung itu bencana tiap penjuru nyatana dongkap kiamat kaancuran ieu jagat oleh manusia hianat geus teu daek karobat kukituna para dulur yu urang pada tapakur sameme alam teh hancur urusan awak sakujur ayu urang lalaunan bebenah di kasaean ibadah terus lakonan tapi tong nyimpang aturan tina dosa jeung maksiat bersihkeun akhlak kabean ka Gusti urang yu tobat bagja dunya akhirat
beki majeun nu ibadah beki eueuh. Alam dunya beki keung loba jalma nu malaweuh nu doraka beki anteung kana ibadah teu mayeung. Alam dunya beki rusak nu doraka pabalatak pamarentah geus teu mihak ka umat Islam geus lincah. Alam dunya geus pakeuwuh ku bencana angin puyuh loba tangkal anu rubuh katut imah gera runtuh. Alam dunya beki ancur jalma-jalma geus lalacuh silih hewa anjeun dulur poho kana alam kubur. Alam dunya beki poek geus loba jalma nu pasek umat Islam asli ledek ku ulama wani ngadek. Alam dunya beki angat loba jalma nu salasar kana takdir geus teu sadar maksiat dianggap wajar. Alam dunya geus teu caang loba beja anu mangmang ngabohong geus teu kapalang barita geus nyararimpang. Alam dunya geus teu anggeun loba jalma anu lieu ka pasantren beki minder kana salat ngabalieu. Dunya geus lereh kiamat hayu gancang geura tobat geura jauhan maksiat mebag jadunya akhirat. Ulah sok dipupusingkeun naonu tos ditakdirkeun. Ulah sok dipupusingkeun naonu tos ditangtukeun. Sabab banyak itu mibah
pastaka eta jalma teu saeutik eta jalma tinggal loba pikiranna ngejantenkeun panyakitna na awakna. Nalika kenging kasusah, nalika kenging kabingah, ulah pohokan nu gagah ka Allah nu sifat rahmah. Setiap hirup diuji tumatap ka jalmi-jalmi teu aya anu hakiki kabeh titipan ilahi pasrahkeun kabeh ka Gusti ka Allah Rabbul Ijati kasusahna dina diri pasti nampi ku ibadah jeung ngadoa tong hilap jeung sholawatna sing yakin bakal tumiba eta bagja nyanggakeun sadaya-daya pasrah sareng tumarima kana sadaya takdirna nu kawasa Gusti nu marin kasusah